Masa kanak-kanak mah masana ulin. Da jelema mah teu lepas tina masa-masa. Masa kanak-kanak, masa dewasa, oh masa remaja. Masa dewa, masa remaja, masa kanak-kanak, masa remaja, masa dewasa, masa tua, masa mati. Masa muda mah teu bisa dicaram. Ulin. Onjak-onjakan jeung babaturanna kameni kainget irung. Kameni bae indung suku dituturkeun. Tah eta masa-masana. Masa-masana masa budak. Aya masa remaja. Masa remaja mah masa di mana panon teh seng serang panon. Kanini-nini wae bogoh, kanini-nini bae bogoh. Masa remaja mah bogoh ngaranna ge seng serang panon. Boro-boro kitu kalakai nu ngagupayan katabak angin, sing ngagagupayan kadeuleu ti nu jauh mah bogoh. Eta masa remaja. Masa dimaja kedewasaan arek datang. Seng serang panon. Nu matak ulin ge ka ditu. Kana taneuh teula, kadang-kadang dicopongan taneuh teula. Diasupkeun peli. Teu nyaho aya akar kalapa, akar dahon atuh nyeri kana kakabru. Eta. Masa dewasa. Masa di mana muncak-muncakna hayang kawin. Tah ieu. Nu matak cek si Ali teh mah ka si Adang. Lah, jang nanahangan kawin. Kudu ngolotokan. Kudu namangan, kudu ditamangan, hartina mah kudu dikolotokan, kudu mere kalung suweng. Cek si Ali ka si Adang almarhum. Mending kena sorangan ngali gincing. Cenah nya teuing mah meuli bae. Lah, piraku ari kitu mah. Nya teuing hayang-hayang teuing mah cenah lah meuli lah. Cenah gampang. Nyebutna teh kitu. Lah, si Ali eta mah ngabodor. Biang didenge-denge teuing Adang. Teu kudu denge ieu, teu kudu cewar ieu lah ku si. Eta mah si Ade keur ngabuli ente si Ali. Piraku kitu-kitu teuing. Nu mata. Kieu cek si Uten teh, andi ketan geuning. Mak, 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 hayang kawin. Da abiana payu. Aya nu bogoheun cenah. Gablek duitna teu. Aya awewena eueuh. Ke sia sengklek ha. Teu puguh hayang kawin eueuh duit. Hayang kawin eueuh bikangna. Kumaha atuh? Lelegedna tah andi ketan. Nu matak datang-datang mahna tas ngalas suluh. Mak, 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 abi payu. Ditanya kitu mah geuning kalah teu malana teu puguh. Ngomong naon. Ieu mak korek. Heueuh atuh kitu. Eta masa dewasa kitu tah. Otakna teh ngeres, ngeres bae. Ana masa tua. Aya nu tua-tua keladi aya. Aya tua bangka aya. Nu matak aya nu bager aya ngaran ge jelema. Beda-beda kawas patlot gambar, anu koneng, anu hejo, anu biru, anu beureum, anu hideung. Brak warnana jelema mah. Kaos patot gambar. Ari ngomong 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 sok mata, masa mati cenah masuk surga gampang. Masa muda masa berpoya-poya, masa tua cenah kaya raya, masa mati masuk surga. Kahayangna jelema mah kitu, hayang senang. Hayang senang hitutna seeng, lamun narantang takuak. Ah biang.